Anjing. Juga kutu. Eh, ada sih kutu kicik tuh nu aing mobil Pajero anjing. Ih, goblok Pajero ngeri kieu. Aing buka helm harga 17 M. Anjing helm butut. Warna pink helm aing anjing. Cek cek monitor. Anjing mana? Aing buka drone. Mana? Tah, anjing drone aing. Anjing nu kieu patut drone anjing. Drone aing ya anjing tingali alus drone aing ya. Mana dia? Wah aing dihurungkeun ayeuna hareupeun sia ieu drone aing anjing. Yo. Boga teh. Anjing bisa. Nah, bisa ngapung aing aing bisa kaluhur. Aing mah ieu remote na anjing, remote na segede kieu tah, drone na segede imah nu aing mah. Kaluhur keun atuh. Sok PK we jeung aing sia. Eleh naon? Geus we biasa nu eleh mah naon we. Sok naon we sok naon. Gatal. Nah, Salempak dina sirah nu eleh. Anjing usah lempak di dia mah. Anjing. Pake, pake. Mana? Kos kaki gayem, kos kaki gayem. Anjing. Aing ge casan euy. Kacan. Ngagayem kos kaki, ngagayem kos kaki. Wah anjing aya tisu goblok gue gayem ku aing. Tisu kadeukeun asupkeun kana irung. Gas. Dua, dua. Ada nu baju nu bieu saha eta bah nu baju nu bieu. Moal ku aing moal dibere. Siga lasun anjing. Anjing. Tah, titanium. Kan Vario si Udin untuk diganti ku eta gitu. Vario web. Aing buka teropong, aing buka teropong. Ada si eta mah anjing siga knalpot. Teropong goblok nu kitu ngaranna. Gabling kan nu mana kan. Bah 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 bah, pakai mukbang, pakai mukbang. Usia tahakan goblok nu kieu teh. Yang aing can, yang aing can. Ku aing dikeun ka mana? Jadi kilo ku aing. Ganti ku aing nu motor ganeng ku aing. Lebih keras. Bah, aing diganti motor bah ku knalpot kitu ku aing au gawe-gaber. Anjing. Aing ku aing tilang maneh sia. Moal sieun anjing disiksa ku aing nilang lagi. Sieun mung wae. Maneh naon nupang mahalna maneh naon? Harga diri. Harga diri mahal bener. Ku aing beuli harga dirina. Anjing saya sesoan koplok. Ah, Di dia aya di sini ada Dewa Tani, di sini ada Dewa Tani. Berani gak lo? Dewa cabul. Dewasa. Goblok teh. Mawar, mawar guys. Terus. Kudu mawar, paus we genep mandi aing. Paus genep. Paus genep naon sia goblok. Mandi mandi we sia babi teh teu mandi ah. Cenah eueuh goblok. Ah, Isuk isuk panggih jeung aing di Limbangan. Aing ka Jambi isukan mah anjing. Ke Jambi. Kemana bang besok ka Jambi ah, mangkat deui damel ka Jambi. Jambi si anjing. Jambi di mana goblok? Di Indonesia. Belah mana? Di Pak Meta. Oh, lagi santai kawan. Motor bangsat. Aing keur ngabongkar motor tah. Anjing, hode motor si bagoy. Wae dibikeun ka mana Din? Gua nggak butuh tah. Eh, bae we mau emang. Mau aja aing balapan isukan. Bener jeung aing balap. Geus sia menang wae. Nu eleh naon? Pan anjing nu eleh aing ngalupain ngarusak motor. Oh. Dan Pak kajuan terbau deta. Iya bawa diri malah. Anu eleh ngaduk motor. Balap. Sok buru. Suka heuh. Bukan. Di mana balapna? Eta mah apa? Karbu. Kita pulang tong di rem. Napudunan tong direm. Sampang. Balap naon anjing napudunan tadi rem sia. Balap siapa pebalap-balap? Pebalap-balap balik ke rahmatullah mah siapa? Amin. Hanya melihat kau bagaikan mana. Gimana Mace? Bawa musiknya ka dieu. Oh, yo. Sen. Yang deh. Aya tolong sekali asli. Kau rasakan. Lagu eta tadi. Bagaikan mata, bagaikan melihat. Ikat abangku. Hei, cok, thank you, cok. Ah, Ui, ah, kalah lu. Saya harus coba. Salah nama gua berani gak? Ah, saya nunungan challenge anjing itu challenge untuk bagong. Aing. Si anjing. Tara balik. Si Abah mah mana, Din? Anjing, anjing nu kieu patut. Mang, Anjing. gimana, Mang? Iya, urang kieu-kieu ge mekanik si Abah ieu teh. Mana motor euy genep euy. Genap nu si Abah ya 10. Cik si Abah. Balas ku aing.